Guru kula ayah Banjar, guru kula alhamdulillah putra-putra ayah ketika masantren ka dieu almarhum almagfurlah Abah Ucu nanya sabaraha tahun cenah di Banjar, ulah nanya tahun bah lah pokona mah tamat mah tamat pengen aya nu teu kacoret mah. Cak abah kunaon teh di ditu ngaji ka dieu di dieu ge nang di ditu cecek atuh lain deui bah hayang neuleuh beungeut abah bae ih sia mah lalagaan kula jeung almarhum. Nah, ayah Banjar teh istimewa. Kemudian ke belah dieu ka Mama Bakri sangat istimewa. Komo ka Gentur ka Keresek. Mama Keresek mun urang kuari ngaju Jamul Jawame di Mama Sujai hadiahna ka Mama Keresek. Urang ngaji Ukudul Juman Syamsiah hadiahna ka Mama Keresek. Mama Nahrawi teh lain lalagaan ojol ngaji jeung Mama Syatibi. Mama Syatibi boga Ukudul Juman, Mama Keresek boga Syamsiah. Tidinya ieu urang ojol, ojol lah ngaji duaan. Nu ieu ngawurukan Syamsiah, nu ieu ngaji Ukudul Juman. Dua nana jadi kiai ngebeledug di Jawa Barat. La ilallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para rekan-rekan seperjuangan waktu di dieu khususna, umumna para rekan saantero, para tokoh masyarakat, para santri, wabil khusus pisan keluarga almarhum almaghfurlah. Nudina kesempatan ieu alhamdulillah almarhum almaghfurlah ngundang urang. Tina undangan almarhum tergerak hate urang ku bersihna meureun almarhum almaghfurlah jelema harayang ngadaruakeun kirim zikir cacak-cacak nu paehna Haji Pendi meureun dititahan geh jelema rembung lantaran di jero hatena karunggoni malulu. Sakadar nyaritakeun perbedaan. Loba tepi guru ge di Tasik, Garut, Bandung, Sukabumi, Serang, Pandeglang. Tapi kadang-kadang geus diberenya hoge loba awaik-awaik. Loba gangguan-gangguan anak. Ye hiji ciri urang boro-boro keur hirup geus maot ge rindu. Karinduan ieulah anu hese dijabarkeun, hese dicaritakeun. Lantaran di mana bae urang aya selalu kabayang almarhum almaghfurlah. Tanda meureun sakumaha tadi kabersihan hatena. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nyaritakeun sebuah pondok pesantren berarti nyaritakeun sebuah pendidikan. Pendidikan anu dikelola ku para kiai, kerena meureun ulama, anu ngaraji ngaranna santri, intina berjuang neruskeun lalakon Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan julukan al ulama warasatul anbiya. Lamun ulama warasatul anbiya berarti kiai-kiai nu aya di dieu teh ieu teh ahli waris Kangjeng. Tapi lamun urang disebut ahli waris bunga sugan we di akhirat teh urang aya tirkah. Geus amin we Ki Nurjaya nyaho bener nyaho henteu. Maksudna beneran jadi ahli warisna apa henteu? Sebab Kangjeng Nabi mah ngembangkeun syariat anu tumpuanana wahyu Al-Qur'anul Karim. Anu harita kazoliman-kazoliman, bangsa munkarat-munkarat, kafir-kafir, musyrikin-musyrikin, anu ku Kangjeng Nabi dibabad habis. Kelenteng-kelenteng, gereja-gereja ku Kangjeng Nabi dirubuh-rubuhkeun. Ialah parentahan Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Teruskeun ku para sahabat, para tabi'in, atsbat tabi'in, datang ke tahun 2018 ulama warasatul anbiya model Ki Nurjaya ngadirikeun gereja. Tanda tangannya na jeung Ki Jamal. Ha teu beres Ki Jamal. Lumayan lah malnya. Yang sambeli Fortuner Fortuneren eta sih gara-gara nama jeung Ki Fudoli. Atuh mana warasatul anbiya. Lamun Kangjeng Nabi ngalempeng-lempeng di zaman harita ulah aya nu belok-belok sehingga naon bae musyrikin nyeun gerakan teu akur jeung Al-Qur'an babad habis. Teu akur jeung Al-Qur'an rindes tarohanana nyawa perang berjuang Kangjeng Nabi melalui perang salila hirup Kangjeng Nabi teh lain leha-leha. Di Mekah geus puguh Kangjeng Nabi teh dihina dicaci maki nu ngaran diciduhan mah geus teu aneh, bahkan rek dibunuh Kangjeng teh. Allah ngainstruksikeun hijrah ka Madinah, sugan teh di Madinah teh rek nyantai horenganan perang barang Ki Jamal balik ti Caringin, Ki Fudoli, Ki Nurjaya ya karim ganti mobilna sering biasa. Jadi berjuang kos gitu ya. Oh masalah sih Ji, biasa bae sih. Oh masalah tuh. Tuh kan atuh baris nyana mah karitu sarua. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kebenaran orang hirup di Indonesia Anu karuhun-karuhun urang baheula teh diseret, karuhun urang teh dibunuh, carita murtil, carita hijrah, carita disiksa ku Belanda masih terngiang-ngiang di ceuli urang teh. Alhamdulillah urang ayeuna merdeka berkat karuhun-karuhun urang, nikmat urang mengisi kemerdekaan di negeri tercinta Indonesia. Malah alhamdulillah segala ka istana eta geus salah satu kemajuan, salah satu keistimewaan bahwa ulama diterima di tengah-tengah negara Indonesia. Jaki Nurjaya ge meureun hayangeun diondang ka istana ngan tadi teh atuh naon deuleueuna urang istana kanyana. Sapira mencitan sapi nyana mah. Kitu ge loba anu henteu bener bebelianana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, di zaman Belanda sebelum merdeka pesantren tetap jaya, pesantren tetap eksis. Kiai-kiai na diseret, kiai na dibunuh, kiai na dicaci dimaki, tetapi makin dicaci dimaki dibunuh, pesantren makin eksis sebab dititah teh berjuang ngalawan setan-setan, ngalawan kemungkaratan-kemungkaratan. Di zaman Belanda memeh merdeka, Masya Allah pesantren tetap eksis. Setelah merdeka leuwih eksis deui, bermunculan pondok pesantren di berbagai provinsi-provinsi datang ke ayeuna. Alhamdulillahirabbil alamin. Mun ditanya nu diperjuangkeun ku para kiai naon ayeuna, mun ditanya anu lelempangan ka pendopo naon nu diperjuangkeun, nu lelempangan ka provinsi naon nu diperjuangkeun, nu lelempangan ka istana nu diperjuangkeun teh naon. Nah iyalah urang masih keneh himeng ketika urang ditanya nu diperjuangkeun ku ulama teh naon sih sabenerna. Ja merdeka geus, bupati jaya, gubernur ja jelas, presiden ja silih ganti. Nah ieu lamun Ki Nurjaya dipanggil ka istana nu diperjuangkeun teh naon? Jawab atuh Ji. Atuh jawab. Naon nu diperjuangkeun? Tuh. Masya Allah karim. Sakadang engkeu-engkeuyan mun ditanya nu diperjuangkeun teh naon. Guru kula ayah Banjar, guru kula alhamdulillah putra-putra ayah ketika masantren ka dieu almarhum almarhum Bau Cunanya sabaraha tahun cenah di Banjar, ulah nanya tahun bah lah pokona mah tamat mah tamat pengen aya nu teu kacoret mah. Cak abah kumaha teh di ditu ngaji ka dieu, di dieu ge nang di ditu cecek atuh lain deui bah hayang deuleu beungeut abah bae ih sia mah lalagaan kula jeung almarhum. Nah ayah Banjar teh istimewa, kemudian ke belah dieu ka Mama Bakri sangat istimewa, komo ka Gentur ka Keresek, Mama Keresek mun urang kuari ngaju Jamul Jawame di Mama Sujai hadiahna ka Mama Keresek, urang ngaji Kudul Juman Syamsiah hadiahna ka Mama Keresek. Mama Nahrawi teh lain lalagaan ojol ngaji jeung Mama Syatibi. Mama Syatibi boga Ukudul Juman, Mama Keresek boga Syamsiah. Tidinya ieu urang ojol, ojol lah ngaji duaan, nu ieu ngawurukan Syamsiah, nu ieu ngaji Ukudul Juman, dua nana jadi kiai ngebeledug di Jawa Barat. Ai Ki Nurjaya jeung Ki Jamal jana mah ojol Fortuner. Lain ojol ngaji, ngaji mah geus bisa lah cek cenah mending ieu beda ya karim. Urang nyaritakeun guru-guru urang di dieu di Sekong, Masya Allah lamun ngobrol teu kaharti kula osok nelaah mun ngobrol teh ya karim teu kaharti, tapi lamun ngaji Masya Allah capetangna luar biasa. Eueuh be galak gap gelep gep, tapi lamun ngobrol teu kaharti. Tapi kuari makin Jamal malah mun ngobrol capetang Mun ngaji teu garti. Teu Ki Durjaya mah leuwih tambah. Iya masa kadar nyaritakeun luar biasa guru-guru urang. Kula malam Salasa sok ngaji ka Abuya jeung Ki Nur Hasan almarhum, Ki Subandi Keret jeung Kiai hiji deui sok mobil kula harita dibere mobil ku almarhum Abah jeung paranti ngaji. Ngaji teh datang ka ditu teh Masya Allah luar biasa. Ngaji Bukhari, ngaji naon kitu ngaranna Ukudul Jumat dicoret terus kadang-kadang surahna teu akur jeung nu dibaca. Buya mah nu dibaca eta surahna nya nama nyarekanan Haji Jamal. Eta kan itu Buya mah. Salah satu keistimewaan Abuya anu kukula katangkep harita begitu kula zarah kagentur kula masantren di Picung di Aang Baden aya Abuya kaler disebutna nya nama ngaharamkeun make cincin lantaran narik-narik kadaria. Pernah kula ngadatangan ngobrol ja akrab ai sakadar narik-narik kanaria mah meureun urusanana batin, urusan-urusan haram, urusan zohir pang jelas nyarekan ka kula. Teu terus atuh nya nama kolot kula budak teu terus. Akhirnya dek nanya ke Abuya make cincin teh haram apa halal sih nu sabenerna. Malam Salasa harita Abuya make cincin di dia opat di dia opat. Haju nyurahna kikieuan bae. Mun aya Haji Jamal di pentas jana teh cincin. Gitulah ahli-ahli batin ngahukuman terhadap murid-murid. Aya urang Rangkas ngaji meureun harita rada kaseleran ku urang Bogor rada ngaharamkeun speaker. Atuh sababaraha minggu surahna sapeker beta Abuya can kahartieun meureun teh ku kiai teh datang ka marah ih jaman sababaraha kali ge teu kaharti bae cek teh. Ta eta lah ahli-ahli batin mah seperti kos kitu. Mun harita Ki Nurjaya milu ngaji jeung kula asana dicarekanan bae unggal minggu nyana ku Abuya. Sebab ieu mah wajahna lain wajah kiai cek ieu mah wajah kebo. Gitulah guru-guru urang. Kadieulah alhamdulillah sangat piawai. Kula sering lalagaan jeung almarhum, sering heuheureyan jeung almarhum lantaran meureun ngarasa bahwa kula pernah di Banjar, kemudian almarhum atuh jeung Abah sangat erat, akrab anu luar biasa, katawaduanana nu pohara, akhirna sanajan kula kitu non budak tapi diajak lalagaan bae, terkenanglah di hate ngaguru sanajan sakedeung pinuh ku katawaduan kapiawaian anu luar biasa. Nah iyalah hasil daripada kapiawaian katawaduan almarhum almaghfurlah, jelema santri-santri terutama selalu rindu ka anjeunna jang kaca mata urang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika urang nyaritakeun perjuangan para ulama, hese urang berjuang di Indonesia yang mantep lantaran berbeda prinsip. Prinsip negara sekuler, sekuler hartina pisah antara agama jeung kahirupan, negara-negara agama-agama. Sementara urang anu neruskeun sepak terjang guru urang kebelah dituna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita berjuang ngembangkeun syariat melalui Al-Qur'anul Karim nu ngahiji agama jeung nagara. Atuh datang ka iraha ge moal kapanggih, nagara mah sekuler berpisah nagara jeung agama lempang masing-masing. Geus perekonomian ge atuh disebutna kapital, kapitalis, liberal lantaran metodena metode meunang nyieun manusia, kumaha ngeunahna manusia, perekonomian kumaha ngeunahna manusia, anu diitung dengan sakadar untung rugi hungkul. Kabelah dieuna nagara na negara sekuler terpisah agama jeung negara. Sementara urang anu diaji ku urang timimiti Sapina datang ka Takrib, Riyad, Fathul Muin, Fathul Adam lain sebagainya. Ieu adalah syariat mutlak menang ti Al-Qur'anul Karim. Nah hiji agama jeung nagara datang ka iraha deuk akur aja moal. Moal kajian ku kumaha geun bantak sakumaha tadi guru-guru urang lain teu paham ngan sanggeusna paham oh horenganan moal ungkulan daripada urang haju hihiberan teu paruguh mendingan cara ricing we khusus ubudiah we ka Gusti Allah. Kitulah sepak terjang guru-guru urang baik di wetan maupun di kulon sebab berbenturan ketika aya sesuatu anu ku urang rek diperjuangkeun pasti urang melalui negara, perjuangan agama melalui negara. Saha anu endek ngabela urang? DPR mana nu endek ngabela, bupati mana nu endek ngabela, gubernur mana nu endek ngabela, sebab prinsipna anu berbeda. Lain berarti haju urang anti ka pamarentah, lain berarti haju urang cul dog-dog tinggal igel, tetapi urang ukur urang mah urang sakikieuna nyana mah nyana sakikituna. Geus atuh meureun mun di duniana beda, di akhiratna ge beda. Pastilah beda. Atuh pasti nyana mangke jeung Haji Pendi ka kenca, urang mah ka katuhu. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Diperjuangkan kumaha bae ge lain rek memperjuangkan agama, lain rek memperjuangkan syariat, lantaran putus perjuangan agama jeung syariat. Setelah ku urang diteliti jeung dikaji, baca ku urang, ngobrol urang, telaah ku urang, moal kapanggih datang ka kumaha oge. Geus sabaraha menteri nu talar Quran, sabaraha gubernur talar Quran, di DPR teh talalar Quran, tetapi Quran tinggal Quran lantaran kandas eueuh nu rek memperjuangkeun agama di Indonesia. Hanya ieu nu memperjuangkeun agama. Innalillahi ibadan sayana Gusti Allah ngabogaan hamba-hamba anu hamba-hamba eta berbeda jeung nu sejen. Nyana mah anu selalu diciptakeun ku Gusti Allah teh jang hadaman Allah, anu diciptakeun ku Gusti Allah teh jang cinta ka Allah, anu diciptakeun ku Gusti Allah teh jang bener-bener rindu ka Gusti Allah, anu diciptakeun ku Gusti Allah teh jang tingalieun umat bahwa nyana adalah bener-bener memperjuangkan Allah di tengah-tengah jelema, tengah-tengah masyarakat, tengah-tengah negara anu keur teu memperjuangkan agama tapi cul bae ya Allah aya Kiai Haji Jamal memperjuangkan agama jeung Ki Fudoli unggal peuting beda-beda panggung sugan teh perjuangan agama horenganan ganti mobil. Oh masalah sih ji biasa bae sih. Alhamdulillahirabbil alamin kusakitu ge geus luar biasa. Nah iyalah para jamaah jang sakadar gambaran, jang sakadar gambaran oh gitu horenganan mantap kaju Mama Bakri cicing, Ayah Banjar cicing, Mama Syatibi cicing, Abuya lain teu paham haju cicing, di dieu almarhum almagfurlah haju cicing, Abah almarhum teh keur mah aya tetesan-tetesan kenegaraan tapi haju kabelah dia na cicing, haju Ki Nurjaya ge cicing, cicing mah pertama odob saudara lain teu nyaho jana. Seperti eta jang sekadar skema gambaran. Yuk urang berjuang melalui pondok pesantren pendidikan agama anu dilanjut ku para kiai-kiai anu terus tiba heula datang ka ayeuna encan pernah putus di Indonesia. Urang bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Nah lamun urang ngadengekeun tadi naon kitu ngaranna alunan suara Kiai Badussalam mun tadi nyaho kitu mah duetkeun jeung Haji Pendi. Gula hayang nyaho duet kitu tah. Kumaha coba reaksina? Nyana di jalan ge geus ngomong bae bisi Badussalam bejaan duetkeun. Cek kula teh lain diduetkeun, adukeun habek. Suara eta sangat mendukung ketika urang maca Quran. Tambah ku makharijul huruf, ditambah ku seni-senina. Geus jelas Kangjeng Nabi nitah abeh urang teh betah maca Quran teh. Urang ngadengekeun Kiai Badussalam, Kiai Rajib jeung nu sejenna, abeh teu betah. Coba ngadenge si eta. Coba ayo 5 menit bae. Asana peureub daratang. Daratang mah. Aya nu ngeunaheun ngajina, aya nu ngeunaheun cicingna. Nah, isi mah ngeunaheun cicing. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata lamun urang nyuksur galur mapai tapak baheula aya hiji nabi ngaranna Kangjeng Nabi Daud alaihis salam. Kangjeng Nabi Daud teh diciptakeun ku Gusti Allah, Masya Allah. Belasan tahun keneh geus berjuang ngalawan Raja Namrud. Perang. Nabi eueuh nu teu perang, kobe perang. Kitulah perjuangan agama. Urang kuari can pernah perang urang mah. Di mana diajak perang ge nyaho daek nyaho henteu. Jeung di mana daek na ge atuh pencana ge kan teu bisa. Atuh Ki Janapi pan geus kolot. Aya Ki Jundan nyaho bisa nyaho henteu. Ya. Nah, ieu baheula mah santri-santri teh kapan tenar garagahna. Lantaran sanggeusna bisa gaji teh terus wiridan hizib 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 hizib. Kuari mah memeh bisa ngaji geus wiridan hizib. Jadi begitu balik lain magahan ngaji ngahikmat. Atuh Ki Nurjaya pan magang ngaji henteu ngahikmat henteu. Tamat. Setengah-setengah. Tapi nu jelas mah ketika berangkat perang mah atuh engke ge aya bae muncul. Boh di Indonesia mah boro-boro perang merangan agama, merangan jahe gitu terus bae. Santri ge geus pokona pulentang palantingnya geus nyawa taruhannya beuh pohara. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kangjeng Nabi Daud teh diciptakeun ku Gusti Allah. Masya Allah nu paling istimewa suarana. Suara Kangjeng Nabi Daud mah lain lalagaan. Kafal maul jari anjiryani. Ketika Kangjeng Nabi Daud macakeun Zabur, wa idza talautu zabura kafal maul jari anjiryani. Mun Kangjeng Nabi Daud macakeun kitab Zabur, cai nu keur lempang ret eureun. Masya Allah. Wa taskunuhu buburriyah, angin keur ngagelebug set eureun. Masya Allah, eta ku suara Kangjeng Nabi Daud, poharana lain lalagaan. Wa tuzillu at-tairu, manuk-manuk halali berngiuhan Kangjeng Nabi Daud diunggal-unggal tempat ku nikmat-nikmat ngadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud. Wa tatuful wuhush fi mihrabi. Eta manunggaran hewan-hewan ti mimiti jangkrik, simet, ucing, munding, segala sapi geus ngeriung ngadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud. Nikmat luar biasa, indah. Maka Kangjeng Nabi nyaritakeun engke urang di surga, di surga bakal dihibur ku suara Kangjeng Nabi Daud alaihis salam. Ieu urang bakal ka surga kabehan. Bakal lah manya pamarentah nu ka sorga. Ya urang lah kecuali ieu hiji. Can tangtu. Jadi urang teh dihibur cek Kangjeng Nabi ku suara Kangjeng Nabi Daud lantaran indahna pohara. Masya Allah nikmat. Pokona mah lamun kadengekeun suara Kangjeng Nabi Daud lapar jadi seubeuh, leuleus jadi gagah. Mun urang ngadenge ku suara Haji Pendi seubeuh lapar, dibalik urang kuat leuleus. Aya kitu tanya perwatekan jelema eta. Dibalik jasa eta mah jamaah. Masya Allah ya Kangjeng Nabi Daud pohara. Diundang ku masyarakat Kangjeng Nabi Daud teh di samping ngadakwahkeun Zabur teh hayang ngadenge suara Kangjeng Nabi Daud alaihissalam. Oh, ribuan manusia ketika Kangjeng Nabi Daud macakeun kitab Zabur. Disiapkan tempat teh jang hewan-hewan, disiapkan tempat teh jang kitu jin-jin, seluruh makhluk-makhluk ngadengekeun keindahan suara Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Nu modelna deui, nu modelna ketika selesai macakeun Zabur, masyarakat langsung tunduk maca dua kalimat syahadat. Iyalah maziah Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Tetapi ngaran ge manusia, tengah-tengah keistimewaan Kangjeng Nabi Daud alaihi salam, begitu Kangjeng Nabi Daud macakeun surat Zabur, cai nu biasa eureun teu eureun, manuk nu biasa halali bercaricing di luhur, ieu mah endahan ngararising hiber jauh. Kitu kene sato-sato hewan atuh tadina ngeriung di Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Saat eta Masya Allah, hewan sing belecir teu daek ngadengekeun. Urang lamun nyaritakeun Imam Haram, Imam Haram aya urang Garut, Kiai Siroj, jadi Imam Haram Mekah. Masya Allah, pernah nyana jadi imam, ruku sujud ruku deui, makmum masih keneh nangtung keneh bae, percis Ki Soleh Banten. Jadi di Indonesia nu suarana bagus teh loba nu sebenarnya mah nu dipasang di Mekah. Konon ayeuna aya deui nu terpilih, insyaallah, nu bakal jadi Imam Haram urang Indonesia. Kuari keur kompetisi di Mekah tina suara, makharijul huruf, lagam, dan lain sebagainya. Tina 40 qori Indonesia aya hiji nu terpilih. Kuari keur digodog, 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 encan dimunculkeun ke bakal timbul jadi Imam Haram, insyaallah. Ialah Raja Salman nu ayeuna. Turunan ti mana? Turunan Ki Ahmad Khatib Sambas, Kalimantan. Nah, masih kena digodog ayeuna ge, aya kekurangan saeutik deui mah, tetapi geus lulus. Jadi nilaina kudu 90 komo 100. Nah, ieu nilaina 89, kurang hiji. Nah, hai Ki Jamal mah, Ki Jamal nilaina teh nya nama teu kudu 100, menang 30 bae ge lulus, tapi menang 3 doang teu lulus, teu lulus. Kudu diduetkeun jeung Ki Nurjaya di luhur kebo. Tapi ya Allah ya Rabb, aya beta keistimewaan orang Indonesia, insyaallah. Nah, Kangjeng Nabi Daud ngahuleng, aya naon ieu cek Kangjeng Nabi Daud? Suara-suara ieu keneh jelema na aing keneh haju diangkat nabi ku Gusti, diangkat rasul ku Gusti, kunaon ieu jadi kieu? Bacakeun deui ku Kangjeng Nabi Daud. Masya Allah, nu kamari mah cai teh sakadar teu eureun, kuari mah kenceng teu daekeun ngadengekeun. Manuk kitu keneh, sato hewan sing belecir teu daekeun ngadengekeun. Ajib, heran Kangjeng Nabi Daud. Saminggu manehanana tadarru ka Gusti Allah, tahazun wa tahassur, ya Allah ya Rabb, aya naon ieu teh? Terus Kangjeng Nabi Daud macakeun deui, lain makin mantap tetapi makin ditaringgalkeun. Jelema geus teu dangarekeun ngadengekeun nu tadina diondang nyana ku masyarakat, kuari mah geus eueuh nu ngondang. Nu tadina ketika nyana macakeun masyarakat, ya Allah, ngeunaheunana, kuari mah Daud jadi bajeuk maca Zabur mah maca bae kula balik heula cek. Percis kos Haji Pendi mah maca. Nyana pernah terjadi mah maca nu boga imah ge indit. Atuh kan parah aja sampan mah. Biasana mah kan mustame doang nu indit, ieu mah nu boga imah ge indit. Geus teu ngurusan tah mah, geus teu ngurusan. Parah. Nah, aya naon nu terjadi? Akhirna badehanana ceurik ka Gusti Allah. Cerik terus ka Gusti Allah Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Suara ieu keneh, jelemana ieu keneh, zaburna ieu keneh. Dibaca seperti kitu tetapi kok berbeda. Atarhamu ya Rab, apakah Gusti henteu nyaah teu welas pangeran? Cek Kangjeng Nabi kasrota bukai loba ceurik abdi. Jeung cerikan kunaon jeung kunaon. Bertanya-tanya Kangjeng Nabi Daud teh, tapi can dijawab bae ku Gusti Allah teh. Nanya deui ka Gusti Allah can dijawab. Nanya deui ketika Gusti Allah ngajawab, "Hei Daud, boro-boro pangkat maneh aing nyiptakeun Adam di sorga. Manusia nu pertama ku aing diistimewakeun segala rupa sorga jang Adam. Setelah eta keung nyana sorangan diciptakeun ku aing pamajikan anak, nikmati ku maneh ta sorga jeung pamajikan maneh, asal ulah maksiat sia ka aing." Cek Gusti Allah, ketika Kangjeng Nabi Adam menikmati segala rupa di sorga, digodalah ku setan, maksiatlah menurut zohirna Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam dikutuk ku Gusti Allah, turun sia Adam, keluar sia ti sorga Adam, bawa pamajikan sia, ulah mawa sahelai pun pakaian sorga, lain milik maneh mahkota-mahkota sorga tenden di sorga, maneh turun ke hadap sataranjang sebab maneh geus teu nurut ka aing, cak Gusti Allah. Turun, turunlah Kangjeng Nabi Adam. Tah Daud, Adam nu sakitu istimewana turun atuh komo sia. Kangjeng Nabi Adam ngahuleng mantak horeganan suara teh suara bae, makhraj mah makhraj bae, ilmu mah ilmu bae, maziah mah maziah bae. Ketika urang boga salah ka Gusti Allah teh saeutik horeganan, boro-boro kakarak ustad, boro-boro kakarak kiai, dikiaikeun ge nyaho bener nyaho teh Kiai Haji Nurjaya, Ustad Haji Jamal, Ustad Bajingan Fudoli, tambahnya nama dua jeung bajingan. Itu kakarak ustad kiai sakitu geus jadi mama ge. Masya Allah karim, maziah tinggal maziah, sinar ilmu dicabut ku Gusti Allah. Eueuh nanaonan sakumaha tadi majlis sakitu gedena, pasantren sakitu agreng, tetapi maziah dicabut ku Gusti Allah percis kos dicabutna maziah suara nu aya di Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Langsung Kangjeng Nabi Daud ceri ka Gusti Allah, cek Gusti Allah, maneh kunaon inget ka kaulangan sakadar inget hungkul teu nginget-nginget kada dosa jeung kasalahan anjeun. Aing mah teu kudu diinget-inget, ja sia inget bae, komo aing teu diinget ge aing mah inget bae ka sia. Tuh Gusti Allah ge geus pohara ka Kangjeng Nabi Daud, ingetkeun dosa nu terjadi di diri maneh supaya maneh bisa tobat ka kaula, sinar ilmu jeung maziah wahyu bakal dikembalikan deui ka anjeun wahai Daud. Ieu teh si horeng meureunanan jang urang sepira urang ai Kangjeng Nabi Daud mah nabi babari meureun tobatna. Tetapi ketika orang ningali di saantero Garut, Tasikmalaya, Bandung, Cirebon, Masya Allah loba kiai anu istimewa ditaringgalkeun ku santrina, encan introspeksi diri aya naon sih di dirina, jelemana nyana keneh elmuna istimewa jeung teu kukumaha, tetapi kok embungeun sih jelema ngaistipadah kana elmuna, teu hayangeun ngadengekeun. Nah ieu meureun di jerona aya sesuatu anu Allah bendueun, tinggal orang introspeksi. Lamun mamaca datang ka ditinggalkeun ku pribumina, berarti kan eta kudu introspeksi nu sebenarnya. Aya naon sih di dirina? Jam maca nama eta kata keneh nu dibacana atuh kutub Robani wal Arifus Somadani, tapi pan Masya Allah meureunhanan tuan Syekh ngamuk meureun. Tuan Syekh ngamuk. Iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sekedar jang gambaran kade suara anu bagus di Kangjeng Nabi Daud nu dicabut, keistimewaan Kangjeng Nabi Adam anu Kangjeng Nabi Adam diturunkan, kemudian loba buya jeung mama-mama komo kakara kiai jeung ustad mah anu dicabut ku Gusti Allah maziahna encan kukumaha, tinggal introspeksi diri aya naon di diri urang, maka urang cari coba teangan coba naon kesalahan-kesalahan urang, aya dokterna dicoba urang datang ke dokter-dokter anu bisa nganyahokeun. Sebab kula bagi kula kadang-kadang hayang seri, kadang-kadang kaget, kadang-kadang mah jib. Kumaha kaajibanana Baheula di zaman Gus Dur, Gus Dur selalu nyahueun bae. Kemudian kuari ka Habib Lutfi, naon bae nu terjadi kadang-kadang nyahueun. Ieu aneh ka Habib Lutfi. Ziarah ka Maroko, ketika datang ke Maroko salat di lapangan tiris anu luar biasa. Begitu salat aya jelema janggotan make celana baju sakieu make celana sih milu salat tapi sarakaat nyana miluna aju geusan geusan nyana senyum bae ka hareup. Kunaon Habib Lutfi nyahoeun saha anu bebeja tah ka ditu bahwa aya nu milu salat sarakaat siapa itu? Aneh tah Habib Lutfi. Ketika kula ngimpi aya sesuatu impian menang 2 poe manehanana nyaritakeun Ki Uci ngimpi anu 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 kok bisa nyaho? Masya Allah karim. Ketika di Madinah kamari terjadi kula di Raudhah, kemudian di Raudhah aya anu ngawal askar tiluan, kemudian salat titah sadaekna ku askar beres ka hotel. Habib Lutfi kula datang-datang acan ka hotel nyana geus telepon, tahu nggak itu askar siapa yang ngawal? Saya bisa nyahoan gitu. Nah iyalah meureun aya ahlina nu nyahueun kana kasalahan-kasalahan urang mun dicaritakeun tentang nyahona luar biasa. Nyana mah kuari atuh lelumpangan ka mamana ge masalah sebab hatena geus terubah terobah. Keur carita-caritakeun lain hiji meureun di Indonesia meureun aya sababaraha anu model-model kos kitu. Nah ieu urang besi boga kasalahan-kasalahan nu tadina boga kanikmatan ibadah kok tiba-tiba jadi henteu. Nu tadina bisa giat urang hudang ti peuting kok jadi henteu. Nu tadina urang maca kitab jadi ngeunaheun tadina kok kuari jadi belet. Nu tadina urang teu pati resep kana awewe ku kuari resep. Oh ini mah biasa tah mah. Watek tah mah. Oh masalah tah mah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebagai gambaran sebab ieu teh ngan urang nu memperjuangkeun agama. Hartina urang teh kelas-kelas salafi nu sejen ngan sakadar carita anana hungkul agama teh kabelah ditu geus lain agama lain agama. Sakumaha skemana tadi gambaran kekandasan berjuang di Indonesia lantaran berbeda prinsip antara urang anu nyekelan salafi nu bener-bener urang memurnikeun syariat Al-Qur'anul Karim. Lalagaan-lalagaan ge lah lumayan gitu ke jamalnya kita urang lalagaan we heulanan tapi lumayan urang aya di koridor eta dibanding jeung batur nu geus ngalengkahna luar daripada koridor eta. Tinggal urang diperbaiki besi aya kekurangan-kekurangan kejanggalan-kejanggalan lain berarti haju urang silih tujah urang silih beresan silih rapihan silih nasehatan abeh urang mararaju kabehan sebab iyalah urang anu nyekelan syariat, iyalah urang nu memperjuangkan syariat di Sabang sampai Merauke salafi luar biasa. Mun kukula dijabarkeun kiai-kiai anu ceramah di Jawa Timur, ceramah di Jawa Tengah, kiai ceramah anu di Jawa Barat, kiai ka salafi anu sebagian geus eueuh, sebagian masih aya keneh. Nah ieu perjuanganna anu luar biasa jeung menarik nu sabenerna mah. Nah lamun diperbandingkeun perjuangan-perjuangan jeung kejahatan-kejahatan urang kuari inggis lantaran kainggisanana urang kan kuari keur dijajah. Lamun baheula dijajah melalui senjata, kuari dijajah urang melalui politik. Urang kuari geus teu bisa kukubaha lantaran politik urang dijajah ku kafir, ekonomi urang dijajah, budaya urang dijajah. Geus nyana berhasil menjajah urang di bidang ekonomi, bidang politik, bidang hukum, bidang budaya. Urang makan jalan di tempat, sementara birokrasi terus kumanehana diopenan, ganti presiden, ganti menteri, ganti presiden, nyana makin menjadi-jadi penjajahanana. Urang terlena jeung teu nyaho geus datang ka mana perjuangan nyana menjajah urang, urang perjuangan urang geus datang ka mana, urang kan teu nyaho. Kaya sakitu geus urang mah urang bae, sakikieuna urang mah nu penting urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir urang cinta jasa ka almarhum almaghfurlah, yuk urang doakeun abeh doana babalik ka urang, mudah-mudahan guru urang dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah, tur anjeunna ngadoakeun ka urang, mudah-mudahan urang disinaran ku Allah melalui doa almarhum almaghfurlah sehingga kesalahan-kesalahan urang bisa dileungitkeun ku Gusti Allah, jadi cerdas otak urang, cerdas dina ilmu, cerdas dina ibadah, kablah dituna mah urang jadi ma'rifatullah wa rasuluh. Amin ya robbal alamin. Guru-guru urang di dieu khususna urang doakeun mudah-mudahan dibere tawakal jeung kasabaran tur kakuatan sehingga eueuh deui di Kabupaten Tangerang deuk masantrenkeun ka mana iwal ti ka dieu jang Fathul Muin mah nu sejen-sejen ge aya sarua, mudah-mudahan urang doakeun pada-pada kararuat deui. Nah, jeung mudah-mudahan nu geus kalaluar ti pondok pesantren mana bae urang doakeun mudah-mudahan mabruk ilmu-ilmuna, bisa ngembangkeun ilmu-ilmu syariat, ilmu agama aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Sakitu pihatur teh sim kuring, hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, urang silih doakeun, kula ngadoakeun, kula doakeun atuh ieu rewang-rewang kula nu mantak wani ge ka Ki Nurjaya atuh ka Ki Toib sakiniki Ki Jamal sering kapanggih komo atuh Ki Fudoli mah geus jadi alo kula, kemudian atuh malam Salasa kaparanggih bae ieu mah nu ieu mah Ki Wahab segala, Ki Zainuddin, Ki Badusalam malam Jumat gitu keneh, padahal mah diulah-ulah Ki Wahab geus teu kudu ngaji ka kula jelema kolot jeung lah teu sabaraha lengkah deui nya mah kan. Tapi ngaji keneh bae jeung sajabana sagala Ki Ator jeung nu sejen-sejenna geus meureunan urang kuari sakali deui urang ulah aya suuzon, ulah aya pesimis, urang silih rojong, silih doakeun jeung urang silih pihanean. Sakitu, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin, barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba, wa la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal ya karim.